Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu urang ngalajengkeun deui hanca deresan urang sadayana kitab Matan Fathul Majid halaman 11. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. As-sifatu saniyatu ari sifat nomor kadua al-wajibatu anu wajib lahu ta'ala ka Gusti Allah ta'ala al-kidamu eta sifat kidam. Wa maknahu sareng ari maknana itu kidam adamul awaliyati eta henteu aya mimitina lil wujudi pikeun aya ai anna wujudallahi ta'ala tegesna sayaktosna ayana Allah ta'ala la awwala eta henteu aya mimitina lahu ka Gusti Allah ai lam yasbikhu tegesna henteu miheulaan ka Allah naon adamun eueuh bikhilafil hawadis kalawan beda sareng pirang-pirang anu anyar fa inna wujudaha karana sayaktosna ayana itu hawadis lahu eta tetep ka itu wujud awalun ari aya mimitina wahwa sareng ari itu awalul wujud khalqun nutfati eta diciptakeunana cai mani allati anu khuliqu diciptakeun itu hawadis minha tina nutfah faqad sabaqahum sareng nyata miheulaan ka itu hawadis naon al adamu eueuh wa dalilu sareng ari dalil ala kidamihi ta'ala kana kidamna Allah ta'ala annahu eta sayaktosna Allah idza lam yakun eta di mana-mana henteu bukti Allah teh qadiman eta anu qadim lakana tangtu aya Allah hadisan eta anu anyar li annahu karana sayaktosna kalakuan sareng tingkah la wasitota eta henteu aya perantara bainal qadimi antara anu qadim wal hadisi sareng anu anyar fakulun mangka ari saban-saban fakullu syai'in mangka ari tiap-tiap perkara intafa anu leungit anhu ti itu syai' naon al kidamu sifat kidam sabata mangka tetep lahu ka itu syai' naon al hudusu sifat hudus wa iza kana sareng di mana-mana aya Allah ta'ala maha luhur Allah teh hadisan eta anu anyar iftaqara tangtu mikabutuh Allah ila muhdisin kanu nganyarkeun yuhdisuhu anu nganyarkeun ieu muhdis ka Gusti Allah waftaqara sareng mikabutuh saha muhdisuhu anu nganyarkeun Allah ila muhdisin kanu nganyarkeun deui fa illam yantahi mangka lamun henteu beak naon al amru perkara lazima mangka misti naon atasalsul tasalsul wahwa sareng ari itu tasalsul tatabuul asyai eta tuturutna pirang-pirang perkara wahidan kana sahiji ba'da wahidin dina sahiji ilama nepikeun ka perkara la nihayata anu teu aya tungtungna lahu pikeun itu emak wa inintaha sareng lamun beak naon al amru perkara biangkana kuyen aya saha al muhdisu anu nganyarkeun allazi anu ahdasa nganyarkeun ieu ladi Allah ta'ala ka Gusti Allah ta'ala ahdasahu nganyarkeun ka itu ladi saha Allah Gusti Allah lazima mangka misti naon ad-dauru daur wahwa sareng ari itu daur tawaqqufu syai'in eta ngadagona hiji perkara ala syai'in akhara kana perkara anu sejen tawaqqafa anu ngadago ieu syai' alaihi ka itu syai' akhar fa innahu mangka sayaktosna kalakuan sareng tingkah idza kana eta di mana-mana aya lillahi ta'ala eta tetep ka Gusti Allah ta'ala saha muhdisun anu nganyarkeun kana mangka bukti Allah teh mutawakifan eta anu ngadago ala hadal muhdisi kana ieu anu nganyarkeun faqad parodna sareng nyata ngira-ngirakeun urang sadayana annallaha kana sayaktosna Gusti Allah ahdatsa eta nganyarkeun Allah hadal muhdisa kana ieu anu nganyarkeun
fayakunu mangka aya saha dal muhdisu ieu anu nganyarkeun mutawakifan eta anu ngadago alallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala fayalzamu mangka misti naon ad-dauru daur wa kullun sareng ari saban-saban sahiji minatasalsuli tina tasalsul wa dauri sareng daur muhalun eta mustahil ayla yumkinu tegasna henteu mungkin naon wujuduhu ayana ieu naon wujuduhu ayana ieu muhal atawa naon nya teh kulun waladi sareng ari anu ada ngadatangkeun ieu ladi ilal muhali kana muhalu kana mustahil wahwa sareng ari itu alladzi ada hudusuhu ta'ala eta anyarna Allah ta'ala muhalun eta mustahil wa hasilud dalili sareng ari hasilna dalil antakula eta yen ngucapkeun anjeun laukana lamun aya saha Allah Gusti Allah ghairu qadimin eta anu henteu qadim lakana tangtu aya Allah hadisan eta anu anyar walau kana sareng lamun aya Allah hadisan eta anu anyar laftaqara tangtu mikabutu Allah ila muhdisin kanu nganyarkeun fayalzamu mangka misti naon ad-dauru daur awi tasalsulu atawa tasalsul wa kullun sareng ari saban-saban sahiji minhuma tina itu daur sareng tasalsul muhalun eta mustahil pama mangka ari perkara ada anu ngadatangkeun ieu ma ilaihi kana itu muhal wahwa sareng ari itu ma ada hudusuhu ta'ala eta anyarna Allah ta'ala muhalun eta mustahil pasabata mangka tetep naon kidamuhu kidamna Allah wahwa sareng ari itu kidam teh al matlubu eta anu disuprih wa idza sabata sareng di mana-mana tetep naon kidamuhu kidamna Allah istahala mangka mustahil alaihi ka Gusti Allah naon al hudusu sifat hudus alladzi anu huwa ari itu hudus didul kidami eta lalawanan sifat kidam asifatu salisatu ari sifat nomor katilu al wajibatu anu wajib lahu ta'ala ka Gusti Allah ta'ala al baqa'u eta sifat baqa wa maknahu sareng ari maknana sifat baqa adamul akhiriyati eta teu aya tungtungna lil wujudi pikeun aya pamakna kaunillahi ta'ala mangka tuluy ari maknana ayana Allah ta'ala bakian eta anu bako annahu sayaktosna Allah la akhira eta henteu aya tungtungna liwujudi pikeun ayana Allah ay la yatra'u tegasna henteu datang alaihi ka Gusti Allah naon al adamu sifat adam wa dalilu sareng ari dalil ala baqaihi ta'ala kana baqona Allah ta'ala annahu eta sayaktosna kalakuan sareng tingkah law jaza eta lamun wenang naon ayal haqqahu yen keuna ka Gusti Allah naon al adamu sifat adam lakana tangtu aya Allah teh hadisan eta anu anyar wa wajhuhu sareng ari jalana ieu ai wa wajhu sareng ari sabab anyarna Allah gitu anna syai'a eta sayaktosna hiji perkara allazi anu yatra'u datang alaihi ka ieu syai' naon al adamu sifat adam yantafi tangtu eueuh anhu ti itu syai' naon al kidamu sifat kidam li anna kullama karena sayaktosna perkara li anna kullama karena sayaktosna tiap-tiap perkara toroa anu datang alaihi ka ieu ma naon al adamu sifat eueuh yakunu tangtu aya naon wujuduhu ayana ieu ma teh jaizan eta anu jaiz wa kullun sareng ari wa kulluman sareng ari tiap-tiap jalma atawa makhlukan anu bukti naon wujuduhu ayana ieu man teh jaizan eta anu jaiz yakunu eta aya ieu man teh hadisan eta anu anyar
wa kullu hadisin sareng ari tiap-tiap anu anyar yantapi eta eueuh anhu ti itu hadis naon al-qidamu sifat qidam wa qad taqaddama sareng nyata geus ti heula naon subutul qidami tetep sifat qidam lahu ta'ala ka Gusti Allah ta'ala bidalilin kalawan dalil wa hasilud dalili sareng ari kesimpulan dalil antakula eta yen ngucapkeun anjeun di dalam yajib di mana-mana henteu wajib lahu ka Gusti Allah naon al-qidamu sifat qidam biangkana ku sakira-kira ya Allah teh ya juzu eta wenang alaihi ka Gusti Allah naon al-adamu sifat adam lantafa tang tuleungit eueuh anhu ti Gusti Allah naon al-qidamu sifat qidam wal qidamu sareng ari qidam la yasihu eta henteu sah naon intifa'uhu eueuhna itu qidam anhu ta'ala ti Gusti Allah ta'ala lidalili karena dalil lidalilil mutaqaddimi karena dalil anu ti heula pasabata mangka tetep lahu ka Gusti Allah naon al-baqa'u sifat baqa wa idza sabata sareng di mana-mana tetep lahu ka Gusti Allah naon al-baqa'u sifat baqa istahala mangka mustahil alaihi ka Gusti Allah naon turuwul adami sifat turuwul adam hartosna anyar-anyar eueuh ai alfana'u tegesna sifat pana hartosna ruksak allazi anu huwa ari itu pana teh didul baqoi eta lalawanan sifat baqo sakitu heula wallahu a'lam bissawab.